Alah euy kieu ningannya jadi lawak teh euy hese euy eta nu tadi geus menang 40 ningan. Duh, geus we lah. Dek nyerah. Kumaha tuh? Kapan maneh teh boga cita-cita teh luhur hayang jadi lawak jago. Pira ku rek nyerah kieu hungkul. Ayeuna mah geus we kieu, urang ikhtiar deui. Urang ka Mang Adang we atuh sakalian. Bisi salah deui jiga tadi. Hayulah atuh kumaha maneh. Bang susul Mang Adang ayeuna mah. Assalamualaikum. Mang Adang. Waalaikumsalam. Kieu Mang Adang. Kan abdi sareng Dada teh tadi teh kan tos ngalakonan ngalah heula teh. Mung lepat tadi teh teh nong. Lepat kumaha? Muhun kan cara-carana lepat saur Mang Adang tadi. Oh, nya. Muhun tah kumaha saena mending oge atuh saena mah dijajah ku Mang Adang ka palih ditu ngaran teu lepat wae barudak kalah heula. Tah atuh loba nu wawuh. Deui bae atuh loba nu wawuh oge jung ka ditu da eta mah keur syarat karunya ieu. Ah, kitu. Jung kemae mama mah di dieu da keur ngabubuy sampo keur engke bawa jung. Ikanana jung aya tuh anter ka belah ditu tuh. Tuh pungpung di ditu keur rame. Di ditu aya warung di. Pungpung aya warung tinggal araya keneh jung. Non stop. Non stop di ditu. Pikeun sapeuting sugan heula di ditu. Muhun. Api-api jajan. Nah, gitu. Sugan we si wateteh keur heula. Lamun keur abdi. Heeh. Ka ditu. Kembae sugan lah teh nong. Nya sok. Keur ngasakeun heula bubuy sampo. Berhasil, jang. Be eta ngala heuay-heuay wae loba salah. Komo mun ngala parawan nya be. Heeh. Barudak ayeuna mah. Dibere kitu kieu teh susah. Dibere jang jawokan kakak dipake jang penunteun teu. Jung kan itu buru, kan itu tuturkeun. Ari bubuy sampo geus asa kitu ieu teh. Warung macan nutup. Ah, alhamdulillah. Ya naon di dieu? Bala-bala. Mie aya. Kopi aya. Kopi aya. Aya. Bala-bala. Ya, iring cai. Nya sok bala-balana neng. Bala-balana lainkeun haneutkeun haneutkeun. Peuting kieu meuni masih keneh. Ya, can santuy. Tacan. Bala-bala nya haneut. Madang nyungkeun bala-bala hiji madang. Sok sok sok. Anu wae Balik ke sawah. Ah, di sawah. Di malah heula tadi kenal ge. Ah, kita nih kawin. Abah mah sok tunuh wae nya. Ai tentunya di sawah merenya capek. Capek si abah teh. Tunuh nya. Kumaha mihna neng? Alah, neng ari teh nya sok wae tunuh, tunuh deui begadang. Ari teh nya wayang. Wayang jiga mah. Ah, jenengannya. Kasadot madang. Da kumaha ayeuna mah atuh ningan maraen HP teh tepi ka peuting. Matak pitunuheun. Naon dek mih eta dek bala-bala kukulilingan we hayo. Nya mah ada gitu. Hoyong kopi mah. Kopi. Teh sabaraha teh? Antong wios. Anaha? Ah wios. Aku nyar-nyar piatoheun ari si teteh. Nya. Engke dibayar ku entognya. Nya. Neng hayo neng neng. Hayo neng. Oh den ah. Mohon mangga mah. Ieu. Yuk. Ah. Ya saha geulis ieu? Aduh, ieu geulis nya. Teh ah. Nya mangga. Tereh tutup juga namanya. Nya sekedap deui. Nya kalau mun tutup bejaan murah. Nya. Ayo atuh mangga. Atuh mah tos da bejaan ge wareg. Mangga mangga sadayana abah. Mangga. Nya ah wayahna. Ya loba. Lumayan. Karena paingan di itu anu udah kajuru tapi kan enggak aduh ampun. Tapi kan katanya Aya pupus. Lain, aing ngarona teh lain tatabehan wae, itu anu dek ngajuru geus dibawa ka ditu tadi. Di palih mana ari Mang Adang? Dinya teh puterana Ma Epon. Putra mah saha? Duka atuh saha teh ngaranna teh da awewe anu dek ngajuruna ge. Oh, Bu RT. Nya, nya. Tadi teh nya Bu RT ninggal ka itu teh. Oh, Bu RT. Sok di dari yuk. Lain meni peuting keneh meni peuting keneh nya. Jadi si ngarona teh barudak nya sistem keamanan lingkungan. Oh. Jadi urang teh ulah di dieu wae di nu hara-haraeun. Bisa siapa tahu urang teh anu teu anu ieu bagi-bagi. Bagi-bagi ayeuna aya nu di dieu tunggu anu ieu nguriling. Jadi kadang nguriling. Nya, bagi-bagi dua di ditu, dua ka kulon, dua ka kidul, dua ka kaler gitu taun kena ge tepung deui di dieu. Taun keunana. Masih eta rarangi ieu mun tepi geus jam 2. Aduh, geus jam 2. Garetol urang di mah. Eta eta atuh udah bakat bakat kekenahan Indra. Tunuh-tunuh ge. Aduh. Dek jadi teu tunuh mah dang ina kola nu kieu teh karasa jam 2. Geus jam 2. Aduh, jang pupung tunuh. Oh, Aduh, tunuhnya. Da ieu teh geus jam baraha atuh nya? Subuh teuing. Subuh teuing. Jang geus subuh jang. Aduh, jang Indra sami da margi kumaha. Muhun da pitunuheun teh geuningan. Pitunuheun teh da wayah kieu unggul nya. Muhun. Oh, moal lamun eta mah aduh. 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 Ieu mah. Geus bergadangnya. Nya. Kan corona. Kapan corona nya gadang. Mang Adepnya. Aduh. Sarape meureun. Muhun. Tadi bari hahalangan teu karasa aduh. Tapi ieu bakti ka masyarakat. Bakti ka nagara oge. Ah, nya wayahna nya. Geus jam 12 ieu teh bagi-bagi nya supaya teu tunuh sok we ngotrek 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 taun penengan di ditu bagi-bagi nu ka wetan, nu ka kidul, nu ka ieu nya ge tepung teh di pos. Siap. Ya. Siap Mang Adang. Siap Mang Adang. Ayo tuh ah. Ayo urang-urang hati-hati di jalan nya. Mang Adang, Mang Adang kapal di ditu Mang Adang. Tabuh heula ah ayeuna mah. Wah, rarame di dieu mah. Asli di dieu kararompa. Abang di kokolotan ku Mang Adang. Muhun jigana murid Mang Adang hungkul. Henteu make kokolot tokon hungkul nya. Rame nya. Rame Mang Adang di dieu mah aduh. Mang Adang nun Mang Adang nya di kantun lah Mang Adang. Mun pisan menang sabaraha hiji kan. Muhun. 5 5 5 5 kanu 10-an loh. Oh, berarti mending dibagi dua. Mending tutupan. Mohon siap siap Mang Adang. Aduh, kantun deui Mang Adang nya. Isuk ka dieu deui. Siap Mang Adang. Di kantun. Assalamualaikum Mang Adang. Assalamualaikum Mang Adang. Kaget mah kudu deui antir ku kolot. Ah, barudak ieu.